wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirin wa mundzirin faman amana sahaja man ngimankeun ka Allah ngimankeun ka mursalin wa aslaha amalahu ngabeberes pagaweana fala khaufun alaihim wa lahum yazal moal aya kasieun moal aya kaprihatin sugan sieun teu aya jelema kuari ngimankeun ka Kangjeng Nabi ngabeberes pagaweanana eueuh sieun eueuh prihatin dibela terus agama cenah paeh eueuh sieun sebab naon jadi ganjar sorga ji prihatin sieun prihatin naon eueuh jelema geus ngabela agama geus sensitif jasa geus pokona mah asal Kangjeng Nabi dihina geus Salman Rushdie baheula teh eta cek Iran Khomeini berikan ke sini saya siapa orang yang bisa menangkap Salman Rushdie saya akan membayar saloba-lobana istimewa eta sieun pan kabeh dibayar siapapun eta teh di publik ngomong tidak usah takut-takut ini penghinaan pelecehan kuat disimpen datang ke kuat Salman Rushdie itu bisa keluar tidak bisa keluar nya namanya oh sebab mas mun keluar kajawan atau geus pernah pan manehanana ieu dirobah wajahna tetep bae kanyahoan bae batu geus teu bisa kuari tersiksa hirupna ieu ge kuari ieu sutradara na ieu geus teu meunang ka mana ieu kuari geus di wah bangsa tersiksa deui bae lantaran di luar negeri mah istimewa nyahoan jasa teh nya ka mana bae lompat ayus ya kuing ka mana bae lompat ayus ya eueuh kitu nu nyieun Amerika teknik anu ngacak-ngacak nyana tapi aya deui nu leuwih canggih Irak eta Irak jeung Iran emang kumaha gitu istimewa jasa pan kumaha istimewana kapal Amerika tanpa awak bisa dibom ceger tapi kapal Iran ke wilayah Amerika tembak set geus suraknya ke Amerika udah hancur kayak ada ngeng eta kene dimainkan remote na geus kanyawan itu ngememak teh dikatakan set kos budak pamaina kos budak mana Masya Allah jaya lu canggih datang ka kuari kengeng ka luhur Amerika nang tangan pan Iran tembak make tembak kawal set ka luhur mentak sieun ge eta teh anu bakal kemarin WTC dibom seperti ini cak manahanan kalau ini nanti saya letuhkan lagi di langsung ke Amerika oh eta teh gedung putih teh geus pohara jasa geus teu meunang aya nu asupna naon pernah terjadi kieu Benago ieu mah lain lalagaji pan ieu mah begitu diteliti Iran ilok deui ngan ngalalaga doang satu sisi urang teh sieun satu sisi kos nalagaat nya nama teh sieun ulah-ulah Iran ulah-ulah Irak anu memang di ditu mah geus terkenal jasa negara 1001 malam nah urang ge lamun bener-bener cinta ka Kangjeng Nabi ngamalkeun pan urang bisa salat ti Kangjeng Nabi bisa puasa ti Kangjeng Nabi bisa zakat ti Kangjeng Nabi urang bisa kikieuan ge ti Kangjeng Nabi kuari Kangjeng Nabi na dihina berani mati ngabela Kangjeng Nabi Allah pahauninya pokoknya fala khaufun alaihim walahum ya sanu atuh naon hartina hirup kurang daripada hirup kagedean dosa mah mani ngabela Kangjeng Nabi paeh beres Billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayrullah وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون
Allahu a'lamu bimuradi kul ngucap sirah Muhammad li ahli Makkah tekadu ahli Makkah ara'aitum ay akhbiruni pada nyaritakeun sirah kabeh ning ingsun in akhadallahu lamun nyiksa sapa Allah lamun ngalep sapa Allah samakum ing pangrungu sirah kabeh asmakum tegese nuliakeun ya Allah kum ing sirah kabeh wa absarakum dan ing pirang-pirang paningal sira kabeh amakum tebus ngalolongkeun tegese ngalolongkeun ya Allah kuming sira kabeh wa khatamalan jeplok ngecap ya Allah tobaat tegese jeplok ya Allah ala qulubikum tegese pirang-pirang ati sira kabeh pala ta'rifuna syai'a maka ora-ora sira kabeh ing suwiji-wiji man utesa paman iku ilahun pangeran gairullah kang salian Allah yatikum kang bakal nekakeun iya ilah kuming sira kabeh bihi kalawan nabi ma akhadha gese kalawan atawa bihi kalawan mazkur bima akhadahu kalawan barang kang alep ya Allahu ing mamingkum sarikin saking sira kabeh bizamikum kalawan sangkan sira kabeh unzur ningali sira kabeh panusarif Alepo kaya apa mertelakeun ingsun sada ingsun agung nu bayin tegese mertelakeun ingsun agung al ayati ing sake ayat ad-dilalat sake kang nuduhkeun ala wahdaniyatina ing atase sifat tunggal ingsun agung Summahum gari-gari utawi ya ahlu Makkah yasdipuna ikum mengoyoriduna tegese mengo ya ahlu Makkah kabeh anha saking ayat la yu'minuna maka orang imankeun ya ahli Makkah kabeh Qul ara'aitakum in ataakum 'adzabullahi baghtatan aw jahratan hal yuhlaku illa al-qaumuz zalimun Allah labim maradikul ujasira Muhammad lahum kadue ahli Makkah ara'ayatakum ay akhbiruni tegese nyaritakeun sira kabeh ing suninatakum adzabullah lamun nekani ing sira kabeh amun teka ing sira kabeh apa siksa Allah bagtatan Alaika gatau jaratan datala ngedeng lailan wa naharon tegese ing dalam mengyata wa ing dalam awan hal yuhlaku anata dan rusak ilal qaum wa hal ora den rusak ilal qaum zalimun angin sapa kaum kang zalim kabeh al kafiruna tegese kang kafir kabeh emma yuhlaku tegese ora ana den rusak ilahum angin sapa hum ya kafirun وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ فَمَنْ آمَنَ وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ Allah alam bimuradi wa man nursilul mursalina lan orana nang utus isun agung al mursalina ing kang den utus kabeh illa mubasyirin angin alekan ngabungahakeun kabeh mana ingong kang imankeun yaman bil jannati kalawan surga Pemendirina lan memadani kabeman kafara ingong kang kubur yaman bin nari kalawan neraka man amana maka utus apa man ikung imankeun yaman bihim kalawan mursalin wa aslaha dan matutakeun yaman amalahu ing amalik man fala khaufun maka oranana khaufun apa wadi ku tetep ing atase man kabeh walahum lan oranana yaman iku yazanuna prihatin yaman kabeh bil akhirat ing dalam akhirat walladzina kazzabu bi ayatina yamassuhumul adzabu bima kanu yafsukun Allah alam bimmaradi walladzina kazzabu lan utewong ake kang badang agorokeun ya ladzina kabeh bi ayatina kalawan sake ayat ingsun agung iku ngeunani ing alladzina upal azabu siksa bimakanu kalawan sabab barang kang ana ya alladzina kabeh yabsukuna iku para rasake alladzina kabeh akhruju da'an taati tegese martu ya alladzina kabeh an taati saking taat an taati saking taat
ayat ieu deuk nyaritakeun kana ayana Allah. Di samping aya deuk nyaritakeun kana tunggalna Allah. Kangjeng Nabi diutus ku Gusti Allah di Mekah lain jang ahli Mekah. Tetapi lantaran ayat turunna di Mekah atuh khitab ka ahli Mekah khususna umumna ka urang balerea. Iyalah kangjeng dakwah ka ahli-ahli Mekah, ka kafir-kafir Mekah, ka kafir-kafir Quraisy. Belah dituna terus di Madinah maka musyrikin. Terus sepanjang hirup kangjeng Nabi teu eureun dakwah ngajak ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah eureun terus urang gitu. Diajak ku kanjeng Nabi ahli Mekah, tapi eta kafir-kafir Mekah diajak na ibadahan pangeran nu asli anu allazi khalaqas samawati wal ard nu ngadangel langit bumi katut eusina endahan ngalelewe. Mat ya urang sok aya-aya bae segala pangeran teu kadeuleu disembah-sembah nu kadeuleu ge kieu hese. Umur teu kadeuleu sia kumaha mat otak sia diteun di mana mat sekali Mekah. Insyaallah ahli Mekah teh kos kalar itu. Wahara jasa mata kangjeng diturunkeun di Mekah teh, dilahirkeun di Mekah, diutus di Mekah eta teh lain lalagaan diadabna luar biasa. Urang Mekah teh watakna kuari bae urang. Kadeleuna bageur saeutik we katodel urang Mekah atuh geus urang nawar tasbih puyangeun banyak laras roh kos kitu bae cek urang mau kalam mau jasa omong geus daek-daek henteu geus kan mampu sia urang Mekah mah kos kitu. Jadi geus teu aya kurang kumaha urang pan padu urang mah teu meunang salah saeutik pan urang Indonesia mah artina teu meunang tuh lamun kebenaran nu jawara mah jadi tolol bener di Arab gelut sia jeung aing. Tunggu malain ke Mekah gelut di Mekah pan. Lain ibadah. Masya Allah karim hararese jasa. Nah iya urang Mekah teh bangka warah jasa. Walah diajak na hese. Timimiti kaum leutik bae nu iman ka kangjeng Nabi mah. Kaum rendahan, kaum leutik, kaum duafa. Mantak dina Bukhari ketika Abu Sufyan ditanya ku Raja Heraklius, Herakla di antara pertanyaan anak nunggu sekian pertanyaan ku Raja Herakla teh ditanya, "Ge, loba henteu pengikutna?" "Loba." Ditanya pengikutna makin hari makin ngalobaan apa makin ngasaeutik? Makin ngalobaan. Dek ditanya nu terakhir cek Raja Herakla, "Eta teh pengikutna kalangan bangsawan, kalangan hartawan atau kalangan bangsa pukoro duafa?" Kalangan duafa. Bener, iya karak Nabi cek. Jadi tinggi harana. Pokoknya mati handa. Tah kuari ge ti kiai teh pengikut tak kitu bae. Kitu bae kuari. Mana anak camat mondok teu ceuli. Lain ceuli ieu nu teu ceuli anjing. Anak bupati alergi mondok, anak bupati mah alergi arateul cekna mondok mah ya. Kelas bangsawan, kelas tingkat, kelas hartawan mana coba nu mondok? Eueuh, emang pengikut Kangjeng Nabi mah duafa wae. Kuari ge pengikut santri lamun urang hayu datang ka imah hayu hayang ieu nuturkeun ieu nuturkeun eta. Tama santri bloon tama. Nu haleutik heula. Aki-aki geus batuk we ki. Ulah, geus teu boga pagawean henteu. Urang ngobrol-ngobrol di dieu, ngobrolna make kitab. Aki ke kita aya cai we di dinya. Cai naon? Aki mah pan geus kiih bae. Wah. Geus kiih disadiakeun cai jang kiih bae mah dinya. Teu kuat-kuat obat mengompol. Duka dari itu heula. Ni aki-aki.
aya nu ngorai siapa nih udah gelidug di imah bae teu digawe tuh kunaon tuh teu digawe teu ditarima kunaon teu mantep teu ditarima boga ijazah aing ka pasar henteu kunaon tuh boga modal tani henteu kunaon tuh mana nu lagi paculna jauh jadi itu kieu bae udah gelidug ieu dhaif ieu geus ulah ka mana sia kita maghrib ke mushola ngaji lalaunan bae ngaji atuh nu kitu heula tah terus mun haju hoyong suratan si anu kana ngaji kiai takabur tapi kos itu takabur tapi dia moal gede tapi kiai kos itu mah ulah make surat-surat gaji mah sebab dikembangkeun ilmu Allah urang mah bae heula namun urang geus rapi menghadapna ka Allah geus bener-bener atuh batur ge nuturkeun menghadap urang ulah kieu kadengena tengaheun biasa dah kowe eta naon masyarakat di urang ngaji ngajakan batur sia ge beuki kena duit bupati teureyan ku sia teu hayang aing teh eta ngadenge kitu aing mah teu betah masyarakat ngadenge kitu ngajakan ngaji sia bae bebener geulanan sing apik berarti teu apik teh budak dan gue kumaha ge sok bae urang menghadapna sing bener ka Allah ke ge hayangeun sorangan nu ngaji urang teu ngajakan nang kula ayo gawe mah pagaan kula atuh mung kula teu bisa boro-boro magaan di dinya magaan sorangan gitu bisa teh bakal jawaban kos kitu teh henteu ieu mah ulama magaan anu bisa mamang bae atuh teu bisa geus aya ngaji mah sejen bae ulah ka kula gitu kecuali nu sarugi masalah ada Kiai Ondo tak kau gitu teh, Ondo tahu Kiai teh. Itu tah maju, itu daekeun ngarajisnya kaing tolol jasa. Ceknya nama aing lain Kiai. Teka dulu padahal di matanya nama aing Kiai sebenarnya. Tereh abuya sebenarnya aing. Tah. Ahli bekas teh kos kitu bangkawarah jasa. Jadi eta daraja hirokna teh oh bener, berarti ieu nabi akhir zaman. Eta teh keur ditanya Raja Heraklius nanya ka Abi Sufyan tah pengikut-pengikut teh nu apa nah ieu nu ngalawan ka Kangjeng Nabi teh kelas bangsawan kelas ningrat nu ngalawan ka Kangjeng Nabi teh jelema nu egona tinggi takabur gede hulu kopeahna ge nomor 24 teh mah diajak kieu teu daek iman diajak kitu teu daek iman leuleus ku leuleusna setengah leuleus setengah kasar ku kasar di kasarat endah handek ngabunuh Kangjeng geus kesaseleh Kangjeng mun cara saseleh mah tapi pantang mundur Kangjeng mah eta sakitu dibere mukjizat ku Gusti Allah dibere mukjizat hese dakwah teh ulpa naon kitu wali dibere karomah heseun ulama ahli Allah diberi maunah hesen atuh komo nu can diberi maunah mah nu mantak geus ulah hese-hese geus asal bisa sorangan aya geus aya nu ngadengekeun saurang dua urang eta geus luar biasa eta fadl Allah naon saban diukur ku dirina berarti ala can sakumaha aing berarti menurut Allah mah gitu aya lobaan dibayar ulah serius ya aya jelema di dieu dibayar itu mah lain dakwah kos gitu mah dagang ayat sama kos gitu mah nah ieu Kangjeng Nabi geus saseleh turun ayat cek Gusti Allah melalui malaikat Jibril sampaikan ke Muhammad bejakeun ku anjeun Muhammad ka ahli Mekah Ara'aytum in akhadallahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghairullahi yatikum bih bejakeun coba kitu ka kaula cek Kangjeng Nabi hai ahli Mekah coba informasikeun ka kaula bejakeun ulah asa-asa ka kaula hiji in akhadallahu sam'akum lamun Allah nyokot dedengean anjeun tatadina ngadenge ku ari torek hiji nomor kedua lamun Allah nyokot absarakum kana pangdeuleu maraneh kabeh tadina bisa deuleu ku ari mah buta rabun buta ka dituna
Nomor katilu wa khatamala qulubikum jeung ku Allah geus dicap geus stempel hatena geus teu daekeun ngadengekeun teu daekeun neuleuh kana kahadean. Tah kuari madu jadi pertanyaan, andai kata maneh dicabut dedengean, dicabut dadeleuan, dicabut dihalangan hate teh kana kabeneran, nayaman ilahun ghairullah yatikum bih. Tanya ku anjeun Muhammad, hai ahli Mekah, saha coba pangeran nu bisa malikeun deui kana dedengean nu geus dicabut ku Gusti Allah? Saha nu bisa ngembalikeun dedeleuan nu geus dicabut ku Gusti Allah? Saha anu bisa ngembalikeun deui hate nu geus stempel ku Gusti Allah? Tanya ka ahli Mekah coba. Tanyakeun. Moal aya atuh jawabanana aja eueuh nu bisa malikeun deui dedeleuan iwal ti Allah nyana ge hate leutikna mah moal aya nu bisa. Cenah dokter bisa, dokter aja buta. Cenah dokter bisa ya hate mah hate. Dokter teh hate mah pan bisa tah. Lamun nya ge bisa meureunnanan eueuh nu gagal puguh pasien 10 nu bener nama hiji 9 acak-acakan. Tuh coba ayo, teu bisa teh mangan sakadar lah sabab jeung syariat doang nu ngabalikeun mah Gusti Allah. Jadi zaman Kangjeng Nabi aya sahabat perang, ieu batana kaluar ka dieu bebeda ka Kangjeng Nabi, diusap dong ku Kangjeng Nabi teu kudu make dokter cager deui. Aya nu bohewel ieuna geus teu bisa nyekel pedang, teu bisa nyekel bendera, bebeja ka Kangjeng Nabi, kunaon eta bendera teh diacungkeun? Ieu kenapana kena pedang. Ada usap ku Kangjeng Nabi, set cager deui. Loba jasa nu cager ku Kangjeng Nabi, Masya Allah, teu kudu make dokter. Dokter THT teu bisa ngadenge. Dokter jantung, jantungna kambuh. Dokter gigi, bosok boga dek ieu huntuna. Atuh mun nya ge bisa atuh nya lah bae dokter gigi ulah kena lima kadinya. Dok, ya saya mau berobat. Sakit gigi. Saya juga lagi sakit gigi. Cak pasien sial. Tuh percaya aja tuh ke dokter kos gitu, eta pan teu beres eta. Tuh, eta dokter teh masa udah nyari-nyari duit doang, gua malah loba doraka dokter mah. Dokter teh lain boga aturan mah boga pahala gede jasa dokter bidan. Kuari mah gede jasa dorakana. Ya nu kadinya nu hamil. Bu, ya udah berapa gitu Pak? Oh, ini udah bulannya lambat aja ini seminggu. Ini harus di sesar, ini bahaya ini, nggak boleh lambat disingsieunan. Coba USG dulu, di USG mah pan pagawean jelema, waduh, tali ari-arinya nyangkut di rumah ini, Bu. Sebareres jasa. Aduh, terus sieun, kudu kalahirkeun teh was-was awet teh disingsieunan. Kucing sieunana bae ge geus doraka. Geus nu dideuleuh teh, duit bin duit, uang bin uang. Keselamatan jelema mah nulungan jelema kitu geus teu dideuleuh doraka, tapi lamun nyanana sesuai jeung aturan gede ganjaranna. Waduh ibu ini mah harus segera saya buat rujukan ini ke rumah sakit umum. Kenapa? Waduh bayinya nyungsep Bu. Itu beres ya bidan. Aduh bagaimana tuh ini nggak beres ini mah, nggak beres ini mah harus disesar, gak ada jalan lain. Aduh ini mah Bu harus segera saya atuh keur sieun keur khawatir, mana mikiran keselamatan, mana mikiran duit teu boga. Aduh da kumaha teh nyieun sulit. Jabah heula mah lain kitu keur zaman madukun diusap-usap punya oh tenang bae rada hese ge tuh biasana cek ge mak ngabantuan neng mah biasa bae manu ngaheujeut coba eta madukun bisa biasa neng biasa bae tenang jadi ku tenang mah beres satu kabeh ge tuh aya bidan keur zaman aya bidan pertama mengenahin jasa oh iya biasa mulus-mulus udan tah dia tuh Masya Allah ngeunaheun bidan teh udah nggak usah nanti juga keluar sendiri nanti ibu bantu terus jangan ngeunaheun dia mah tuh wah lambat seminggu lagi udah nggak tanggung jawab saya mah gitu sabodo aing gitu neureuneuh mun dilawan mah kurang beres aing neureuneuh tanggung jawab aing sia sakitu kan kudu nyusahkeun bae kuduna kita bisa gelut jeung bidan eta di dinya
ngeunaheun dongeng-dongeng nongeng aya jelema datang Waalaikumsalam. Mbak ada apa? Saya mau melahirkan, udah lambat menurut dokter, katanya ini kalau seminggu lagi saya enggak melahirkan ya harus disesar. Terus atuh sesar itu kan jangan-jangan nyesar kontrakan aja nggak belum kebayar, gimana saya mau diusir sama yang udah kontrakan. Suami ada? Ada. Suami kerja enggak? Di PHK. Wah, ya kebeneran ya. Ulah minta ka aing ya. Ente jagana saya mah doanya aja Pak Kiai. Terus mau disesar, bagaimana nyesarnya aja sekarang mah harus uang duluan. Ini mah separoh, gak bisa saya. Pulang ke Jawa juga tuh orang tua saya nggak punya apa-apa. Rumah juga mau rubuh. Itu lagi suami ngapain gitu-gituan atuh. Mau dikitukan kurangnya naji itu urusan saya sekian. Tidak bisa tahu. Jatah mah bari peureum ge jalan bae nu ku situ. Tah. Cek simbates saya mah begini Pak Kiai. Saking nggak punya, saya mah terus terang aja cuma sekedar minta doa dari Pak Kiai. Saya mau pasrah sama Allah. Bu bagus jasa. Enggak ke rumah sakit enggak. Bukan enggak apa-apa, enggak punya uang saya. Udah saya meminjem enggak ke siapapun pasti susah kata dia minjem. Udah saya meminta air sama Pak Kiai, terus saya mah mau ngelahirinnya di kontrakan aja sekian ya. Udah nanti kalau udah mules-mules paling nanti minta tolong siapa aja. Saya udah pasrah sama Allah. Oh iya tuh udah begitu. Kalau nanti kebetulan mati atau enggak ngelahirin juga nanti mati ini sekian. Bagus ya saya budak. Hebat jasa eta. Masya Allah. Ya udah. Pira merah cahaya tuh tah. Datang gak manginum ngobrol bejeng salakina terus ka maghrib mules nyanangis pas ini bejeng salakina. Ada kalau saya ini sampai meninggal tolong urusin mayit saya kubur biasa. Geus muswawasiatan nya ja eta disingsieunan ku bidan. Disingsianan ku dokter ini lambat 1 minggu udah nggak ketolong saya nggak tanggung jawab sedangkan geus lambat leuwih ti saminggu 10 poe ieu mah geus pasrah bae jadi kaderengkeun bae tak ancaman-ancaman paeh teh ti dokter mulos nginumnya no wolok keluar sorangan borsol tinggal salakina begini bagaimana ini siap ya sekurang teh salah kira lulumpatan teu pugus aku mah udah kapanasan. Aya cak ada apa itu ngelahirin di mana tuh di kontrakan ji atuh kenapa enggak bilang-bilang di arurusan ku babaturanana salamet teu make duit setik-etik aja tuh bebe jadi kakula alhamdulillah katanya Kiai habis minum Pak Kiai jair Pak Kiai wah langsung keluar. Padahal waktu nginum geus sia kitu bae ieu. Aing teu maca naon sebenarnya. Lah, itu pembacaan gaya bal kemacet bae. Ngan ayat tarekah bae ti Imam Ghazali lamun urang, lamun aya jelema endek ngalahirkeun. Nah ieu bacalah inna anzalna 7, kemudian hadiah heula Kangjeng Nabi sahabat nobat katuan Syekh Abdul Qadir sok kira jukanya anak hadiah baca eta lamun diijabah mah pohara jeung aya nu dituliskeun mun sulit-sulit amat tulis di dieu tah kana kadampalna ngan geus teu ditulis ge cai eta ge sarua bae usapkeun kadampal mun geus hese mah tapi alhamdulillah tah eta ku yakin tapi lamun kieu mah geus eta minta cai cenah eta ka kiai lah nu bayah hese bae sana ka kiai moal beres keyakinanana geus eueuh keyakinanna geus eueuh moal teh kudu yakin doa jinganna tuh aye cak Kangjeng Nabi wahai ahli Mekah bejakeun coba ka kaula andai kata Allah nyabut dedengean maraneh kabeh nu tatadina ngadenge ku ari jadi torek andai kata Allah nyabut dedelan maraneh kabeh tatadina bisa ningali ku ari jadi buta andai kata Allah nutupan ke hati maneh tatadina anjeun bisa maca nu bener ku ari mah teu bisa maca nu bener man ilahun gairullah yatikum bih
Saha nu bisa salian Allah nu bisa ngembalikan kana dadaleut dadengeut jeung hate bejakeun kali mah tuh moal aya tah mah satu nu bisa ngabalikeun iwal nu hiji tah mah tuh satu nu hiji teh itu nunjungan langit bumi cek aja gua ratu tuh iman dah mungkin heula belum teh cuma nyana nyawa nu bisa malikeun mah nu hiji cek nyana sia ada nu hiji ge lain nu ngagayot saya masuk salah bae pugu nu hiji bae nu hiji cek nyana teh saha nunjungan langit bumi atuh geus atuh syai geus percaya geus kitu mah wahai ahli Mekah geus jawab anu bisa ngembalikeun dadeuleut dadengeun jeung hate iwal tinu hiji salian tinu hiji mah lu bisa pangeran anu utnalan lata uzamanat boro-boro ngabalikeun nu batu pugunya na ge teu ngadenge boro-boro ngabalikeun nu batu pugunya na ge teu ngadeleh wah patung inganan liu muluy cek untuk ahli Mekah hiji nu bisa malikeun mah iman atuh ih kaola kudu iman mah tetep tedaekeun iman kos di urang we hai sia ieu minuman naon ieu bir haram eta oh haram mah ulah atuh itu ulah diulah-ulah ge mah kesehatan jeung tetep bae geus caho haram terus bae ieu teh keur leulitikana nyaho bir teh saha anu teu nyaho minuman keras eta henteu haram nyaho kabeh ge saha nu teh nyaho judi teh haram janyaho kabeh saha nu teh nyaritakeun kredit model urang teh haram teh kos kredit itu teh tapi pan terus we leuletikanana maksiat itu mah musyrik teh kafir gedena masyaallah eueuh ta ieu nu mantak di dieu dicaritakeun ceuli heula ara'aitum in akhadallahu sam'akum nomor kadua ba absarakum nomor katilu wa khatama ala qulubikum lantaran ti mata terus turun ke hati waduh biasa dari mata turun ke hati dari telinga turun lain ke hati tah mah cule ka dieu dari telinga ke hati kene Masya Allah ti mata urang ti mata dicelik ke hati keur diuk bae kieu Perem tenang teh barang tek bentak ih gelis sama teh budak susuna gede-gede teh ai pan teu saruan jeung di imah ai tia syukur nyaruan-nyaruakeun jeung di imah tuh putih teh budak gara-gara neuleuk kan tah je kunci motor ka mana nya di mana ngontrak teh si budak ai tina neuleuk aju ka kunci motor tantah ngambai berangkat dak bensinan heula ka bensin pan berangkat tanyakeun neng di mana ngontrak neng loh teu nanya baik lain besi neng Muriang saha anu endekna oh nya atuh ulah mikiran sehat teh besi neng Muriang teu boga dulur ieu tanggung jawab atuh dasar atuh gobal ngaranna atuh bisaan bae atuh buaya darat juga dan eta ge si awewe teh keur kitu mah tengah nyana ge barang nyaritakeun mun neng Muriang jauh ka indung bapa di dieu dulur teu boga saha ai kitu makan ieu geus wau ieu tinggal ditulis nomerna tah neng rieu tuluh yang ka dokter tinggal angkat saja atuh si neng heueuh oge ieu ai ya udah nomornya berapa situ ini udah segitu doang saya mau pulang lagi beres itu buaya teh kos gitu nah, kos nu endek bener teh kos endek bener Masya Allah ti mata teli ku ari tenang betul ngadenge suara merdu ngadenge suara jeritan ngadenge suara dan berbagai suara asup ke hati tuh tak iya mentak ti mata ka hate ti ceuli ka hate mantak lamun teh mah jelema dilahirkeun ka dunia buta tur torek geus sorga bae teh teu kudu salat deuk kumaha salatna nyaho salat di mana tuh nya nya torek nya buta coba gede kumaha coba nya deuk ngabejakeun deui wajib salat torek bae deuk nyaritakeun torek atuh teu bisa deuleu ya kieu ye rakaatna ye ruku mah kieu deuk kumaha nyampekeun ada aja torek dia buta geus amun aya jelema buta torek sorga
Tapi lamun masih keneh aya mah buta doang aya dedengan masih kataklif. Aya dedengan ngan teu neuleuh masih kataklif. Bisu doang tapi neuleuh kataklif. Kataklif teh tiba si kewajiban salat. Aya jelema buta rata ngadenge wajib keneh salat. Teh salat siksa ku Gusti Allah. Aya jelema teu ngadenge ngan neuleuh wajib bae. Tapi lamun geus teu neuleuh teu ngadenge geus tamanya nama teu kudu salat. Deuk salat nyaho ti mana? Nyaho ti mana salat? Geus bae. Teh aya di ditu mah dina surat Baqarah khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah. Dina hate heula khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absar. Ieu keneh. Nya ieu mah kulantaran keur nyaritakeun jeung ahli Mekah itu mah ngadongengkeun deung ieu mah nanya. Nu mantak ditiheulakeun sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum. Bejakeun Muhammad, pangeran mana man ilahun ghairu syariatullah yatikum bihi nu bisa ngabalikeun moal aya. Unzur kaifa nusarriful ayati thumma hum yasdifun. Perhatikeun ku anjeun deuleu ku maneh ku mata. Perhatikeun coba ku mata hate kaifa nusarriful ayati kumaha geula kaula nu agung ceuk Gusti Allah ngajelaskeun kana berbagai ayat nu nuduhkeun kana wahdaniyat kula. Teu kudu hese-hese cek Gusti Allah lamun bener manyana berpikir. Bejakeun perhatikeun geura kitu. Teh eta ku teu bisa ngabalikeun dedeleuan. Berarti aing cek Allah hiji tunggal aing teh nu bisa mah. Ku ayeuna teu bisa ngabalikeun dedengean. Ku abeh ge moal aya bisa moal aya nu bisa pangeran. Aing nu bisa. Atuh bejakeun aing kitu pangeran. Tah kuari teu bisa mukakeun stempel nu aya di jero hate. Iwati aing atuh. Kurang kumaha aing ngabulak-balik ayat, kurang kumaha aing ngajelaskeun ayat. Teu kudu make ayat-ayat nu sejen cek Gusti Allah, teu kudu make laut, teu kudu make gunung, teu kudu make angin, teu kudu make langit, teu kudu make tsunami, teu kudu make gempa dan lain sebagainya. Di dirina sorangan bakal kanyahoan bau pangeran teh aing. Ku ceuli bae ge, ku mata bae ge, geus nandakeun aing teh pangeran, da teu bisaeun nya. Saha nu bisa nyeun ceuli? Teueuh. Apakah kitu bejakeun nyana lahir ka dunya nang mesen kitu teh beungeut jan teu? Oh, nu bisa dia nu bisa mesen. Oh, nu bisa mesen pangeran saha mesen. Hayang muga anak teh nu mancung mesen ku urang. Tuhan Allah, saya atas nama Asep mohon kepada-Mu Tuhan yang agung agar supaya diperhatikan permintaan saya dan pesanan saya. Jika kurang nanti soal DP-nya saya kirim kembali. Saya mohon pesanan saya laki-laki yang bagus, hidung yang mancung, hai lahir petekel. Sia geus pesen kaing jak Allah tolol jasa kos ka bosna bae. Pugus ya ibadah gitu beres. Teu bisa dipesan-pesan kumaha Allah bae. Geus bae ngadoa bae geus ka Allah, urang mah husi mun dibere anak-anak nu saleh, mun awewe saleh sakitu geus pesen kumaha Allah bae. Ngan urang kudu dumadeheus ka Gusti Allah nya eta teh ya carana urang karesep urang cek Kanjeng Nabi belokeun karesep urang ka ahli Allah ke naon kitu ngaranna anak ge anak mandar supaya anak nurutan sakumaha karesep urang sakitu teh tah ieu karesep urang lamun urang keur hamil pamajikan orang keur hamil urang greget jasa kasih itu tuh sotol aja setep budak teh bakal niru-niru nu dipake greget sebab greget eta sarua jeung demo ka Gusti Allah sia eta teh makhluk aing kunaon dipake ka greget diberes ya ku aing atau karesep urang karesep leuwih resep amat eta teh aduh masyaallah momoya atuh si encek anak kos encek makan numantak ayat di zaman Kangjeng Nabi bapana hideung mana hideung aya anakna putih bebeja cek bapana pasti hasil zina pemajikan pan kunaon gitu ih anak cakur jeung bapak indung
indung hideung bapak hideung banyak anak putih teu harti aing mah aya bebeja ka Kangjeng Nabi bebeja ka Kangjeng Nabi tuh bebeja ka Kangjeng Nabi teh oh jadi bal dia aku mal kunaon eta kulit takur Kangjeng Nabi bisaan ngajawabna ai mana boga onta boga onta naon onta hideung aju biangna aya kumaha ta onta putih anakna beureum balik bae ka Kangjeng geus kajawab tah pan atuh pan eta onta bapana hideung mana biangna putih apa anakna beureum heuh nya ceuk teh atuh sia ge sarua sia ge teh hideung pamajikan hideung atuh anakna putih meureun harita greget ka nu putih atawa resep ka nu putih oh ceuk nya teh kula harita greget jasa ka nu putih tah eta kagreget sia bukti ku ari tuh nu mentek urang ke kudu greget ka nu kasep pan hese sok aya teh indungna kasep anakna indungna geulis bapana kasep anak masyaallah korban coba perhatikan kaifanu sariful ayati kumaha kaula nu agung ngabulak balik ayat ngajelaskeun ayat teu kudu make ayat-ayat nu saden cukup ceuli mata jeung hate bage insyaallah mantak urang mah ya alhamdulillahirabbil alamin artina sanajan saminggu sakali mata ku urang dipake neulekeun nu ngaji ceuli dipake ngadengekeun ayat-ayat suci Al-Qur'an kalam-kalam ulama hate urang ku ari keur dibuka-bukakeun tet bae coba neuleuh batur nu geus distempel hatena masyaallah diajakan ku urang ngaji alah ngaji malu siap kos kitu ngaji ge kitu bae komo tayang ngomong acak-acakan geus puguh kafir mah tah ieu urang mah geus min fadlillah nu mantak urang dihijikeun kieu teh ngadengekeun ayat-ayat suci Al-Qur'an ge pasti urang teh deuk dibere tempat di sorga sakitu jam moal atuh moal henteu kajen kumaha ge lamun urang teu rek dikasorgakeun mah jam moal daek ngadengekeun Al-Qur'an moal poe naon ieu poe Minggu ye puncak wah hayang tuh kan gitu summahum yasdifun padahal mah ayat geus loba jasa nu ku kaula dibulak-balik dunuduhkeun kana sifat wahdaniyat kaula nu agung cak Gusti Allah tapi kunaon atuh manehanana mengkol ngabalieur teh daek iman hese jasa ka iman hiji deui kul bejakeun ku Kanjeng Muhammad ka ahli Mekah araetakum coba bejakeun hei ahli Mekah ka kaula in atakum adzabullah lamun datang ka maraneh kabeh siksa Allah bagtatan sakaligus teu aya aba-aba deui tilok aya aba-aba siksa mah tilok aya aba-aba deui datang jeleger bae iraha aya aba-aba aja eueuh deuk tsunami Aceh apa aya aba-aba eueuh mun aya aba-aba mah beureun lumpatan henteu aya aba-aba bagtatan sakaligus au jahrotan watawa sakaligus ngedeng ka deuleu atawa tafsiranana bagtatan mah ti peuting jahrotan mah ti beurang kitu-kitu keneh sabenerna mah tah lamun datang siksa hal yuhlaku illal qaumul zalimun moal aya nu dirusak kecuali kaum nu zalim cek Gusti Allah andai kata aing nyiksa sakaligus tanpa make tanda-tanda boh beurang boh peuting tah eta teh moal aya nu disiksa ieu kecuali jelema nu zalim Allah teh nyiksa ka jelema zalim tah teh ngan pante khusus nu zalim ngahiji jeung nu soleh dihijikeun bae ku Allah disiksa kabeh secara kasat mata mangahiji kabeh bungkiang kabeh padahal mah dipisah-pisah ku Gusti Allah anu bakal ka sorga mah dicabutan heula ti heula ku malaikat memeh terjadi moal saliru Gusti Allah ta ieu ayatna hal yuhlaku illal qaumuz zalimun zalim etalah kejadian Aceh, etalah kejadian Yogyakarta, etalah kejadian Pangandaran, etalah kejadian Sukabumi dan lain sebagainya Garut sautak saeutik termasuk Banten saeutik
Dah eta teh nu zolim anu disiksa teh Aceh eta teh luar biasa ganja-ganjana. Wah nu mentak disiksa teh ku Gusti Allah. Jara radi ditukangan imah digigir imah. Nya nama masak ge geus campuran ku ganja. Mantas ngadahar sayur leng sare. Geus teu bisa ku nasehat lain eueuh kiai ngajelas-jelaskeun diri itu tapi geus jadi budaya bae di Aceh. Di samping kumanehanana terus dikemas, terus dijual melalui bos lewat kan ieu ka Merak, datanglah ke Jakarta. Masya Allah, kos karar itulah kok teu ditangkap ke polisi na geus sieun lantaran geus aya kodean di mobilna sing hade eta mah ulah ditangkap kode eta mah aman jasa. Sebab nu di luhurna teh eta mah balokna geus lain make balok 5 genep deui itu mah balok kalapa deui. Bahaya jasa tamang aman-aman lah. Ye, Gusti Allah kok jadi karari kerja sama atuh jeung urang Jakarta ya. Hantam ceker tsunami. 200.000 manusia beak kabeh. Coba kuari masukan rada balalener deui teh kuari beuki hancur tibatan kamari. Ulah disangka kuari Aceh teh beuki aman, beuki hancur tibatan kamari urusan permasiatanana. Lantaran kuari mah ojo, ternyata begitu diteliti ke orang Amerika kamari, turunkan orang Amerika, oh potensi orenganan. Udah, bagi dua yang ke Jakarta, yang ke saya, dikemas, kuari dibikin ke Amerika, tuker kuari jeung obat. Di Amerika na mere obat ke urang Aceh ieu na ganja dibawa ke Amerika kuari ngadalahar obat leuwih parah tibatan kamari. Ieu mah rahasia bae kula ngabejakeun ge ieu mah keur pada urangna bae ke lamun di itu atuh bejakeun deui pada urangna bae kitu ieu mah. Ieu Aceh teh negara urang Serambi Mekah kos kitu kaayaanna. Masyaallah beuki hancur kuari lain lalagan. Mentak jelema anu ibadah pas jadinya nu deuk ibadah saya tidak akan kembali lagi ke Aceh. Kenapa? Nggak sabara orang nu cerita kakaula, waduh hancur lebih dari sebelum terjadi tsunami Pak Kiai. Enggak, saya tidak akan kembali. Kos kita nu nyaho makuari. Wah, peradaban, perzinahan dan lain sebagainya teh Aceh ieu. Aduh, Masya Allah. Ieu nu ku urang dibanggakeun teh. Kebanggaan urang Serambi Mekah. Kebanggaan kedua adalah Banten. Banten teh urang teh bangga jasa boga Banten disebut lagi Kesultanan Banten. Baheula mah urang neuleuh jelema urang Banten teh pasti dareukeut ka Allah. Kuari mah dareukeut ka Atut. Wah, urang Banten teh. Pohara jasa. Masya Allah. Deuk kumaha mana contoheun Banten teh Serambi Mekahna. Ieu Serang Pulau Jawa adalah Banten. Mantap pergerakan naon teh Banten, tapi kuari Banten geus kos karari itu Gusti Allah nu agung, judi aya di Banten, zina aya di Banten, mabok aya di Banten. Nya kumaha coba? Kesultanan tinggal kesultanan. Masya Allah. Mantak terus disiksa. Lain Banten bae ka Serang, ka Tangerang terus. Masya Allah. Nih lamun geus datang siksa cek Allah moal nu disiksa sasaha nu zalim nu sabenerna mah. Nu zalim nu disiksa teh ku aing ngan kabaud kabeh. Kabawa kabeh jeung nu ibadah-ibadahna. Nauzubillah min zalik. Mentak sing hade urang boga anak beusi mabok. Nak ulah sok mabok. Lah abah ngahalangan mabok bae. Lain kitu eta teh haram kula abah mah abah bae. Widih po haram. Mengkonon sih. Orang nguping orang rungus sih dah. Hei, kadieu siapan anak aing. Anak bae bah, geus kula mah kula boga jalan sorangan, abah mah abah bae geus kaditu dedeketan jeung Allah kula mah kula bae. Lain kitu bener ge sia nu nginum, sia nu haram, sia eta anu tanggung jawab. Tapi lamun Allah murka, aing kabawa ka siksa goblok gara-gara sia. Peuceut sia ku aing. Kudu kitu ka anak teh tegas. Sia nu disiksana, aing kabawa. Tetangga aing kabawa tuh ustad ge ustad kabawa bakal gempa teu heula meureun nya kenana ih sia kalau ditakut kos kitu awasan jadi lega gara-gara sia eta masyaallah. Aduh jasanya ieu keur carita ayat pohara jasa bangkawarah urang Mekah ngalawanan ka Kangjeng Nabi.
lain baheula bae horeng terus datang ka kuari. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirin wa mundzirin. Tepati ngutus kaula ka para rasul-rasul kecuali tugas teh dua mubasysyirin wa mundzirin, ngabubungah kanu iman bakal dibere surga ganjaranana. Nyingsieunan kajelmaan kufur diberena siksaan neraka bakal. Duh Gusti Allah. Itulah rasul-rasul baheula teh diutus teh mubasysyirin wa mundzirin. Dulur kabeh ge kaditu iman ka Allah, nurut atuh ka Allah, make aturan-aturan Allah. Lamun nurut ka Gusti Allah, Allah nyadiakeun surga. Rasul teh baheula karari itu datang ka terakhir utusan Allah. Nuku urang kuari diimankeun nyaeta Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu ngajakanana dulur sing hade ulah maksiat ka Gusti Allah. Lantaran lamun maksiat teu akur jeung parentah Allah maksiat, urang teh larangan-larangan ieu dirumpak. Cek Allah ulah mabok, cek Allah ulah zina, cek Allah ulah judi, cek Allah ulah korupsi, tapi kitu bae. Nah, ieu bakal ka neraka disiksa, ima di dunia kene wae ima engke di akhirat. Selalu kitu Rasul. Kuari Kangjeng Rasul teh dihina. Kuari penghinaan, pembuatan film nu kukulai caritakeun kamari. Anu dubesna langsung dibom. Bahkan dubes dibom, dubes lagi paeh dilulu sekaligus. Di Irak mah di Irak belasan nu paeh orang Amerika. Kemudian di Iran mah loba jasa. Berbagai negara kuari geus loba, dihitung teh geus puluhan kuari orang Amerika. Termasuk di Indonesia, lamun teh gancang-gancang manehanana nutup kegiatan-kegiatan di itu naon ngara kantor-kantor kegiatan Amerika. Ujianna dibelem di Indonesia ge. Ieu lain lalagaan dunia ieu mah hudang. Masyaallah. Kalau Bandung ngomong sabarana mah teu kudu ditangtangan cenah. Kos kitu mah lantaran nyana nyieun film kos kitu lamun urang reaksi berarti nyana jualanana eta termasuk kana laku. Kuduna mah diantepkeun bae, terserah tafsiran-tafsiran masing-masing nu jelas penghinaan terhadap Kangjeng Nabi saha nu teu marudah. Eta mah hanya sakadar teu ngomong teuing bae. Kuduna cenah diantepkeun bae, antepkeun bae kos kitu mah urang teu reaksi mah jamualna naon tangkorak sia meureun. Mun deukeut aing ku aing disoekeun beungeut sia. Je nu ku urang kuari diimankeun, diimani, ku urang kuari bacaan sholawat kemudian kuari dicaci maki. Tuh urang ye. Pae sahid ieu mah ngabela Kangjeng Nabi urang. Pae sahid ke pae kuari pae maning kuari ka sorga. Naon hesena sih? Matak di iya di Jakarta, kemari hampir-hampiran. Bahaya gede ya mah, tutup langsung. Diperintah kunjungan. Gitu SBY langsung kudu ke Inggris. Ieu mah teu meunang diabaikeun, langsung harus ada pertemuan dengan Obama. Lamun henteu aya pertemuan, awas rakyat Indonesia. Nu pangheulana hudang, nu aya tatoan nu teu salat. Beneran ieu lalagaan, kuari geus kikiran bae teh. Ditanya cuma ditanya langsung Pak. Di Bandung, di Jakarta ditanya, "Hei, sia teh salat-salat teh pasti ngabela-bela." Aing geus jelas teh salat. Lamun aing teu ngabela Kangjeng Nabi aing ka neraka. Mun aing ngabela, meureun aing ka surga sanajan teu salat. Ulah loba omong sia. Di eta gagah jasa eta budak eta teu salat bari mabok eta. Tenang aing geus seket tagong bobolokot cek cenah teh. Geus aing mah salat henteu terus bae pokona mah aing mah naon mabok tapi dibela ku aing Nabi aing. Ke di akhirat aing teh aya jihad ngabela Kangjeng Nabi aing. Teu ngeudah jeung teu sudi Nabi aing dihina. Teu bisa ngomong eta jelema. Aya pejabat anu teh ini jangan sok jangan sia sarwana meureun balik. Pejabat sia-sianeun hampir-hampiran Jakarta. Mentak diutus presiden harus berangkat bertemu dengan Obama, selesaikan permasalahan ini. Wah, kuari kalang kabut Amerika. Tutup kabeh seluruh kegiatan kantor-kantor kegiatan di Indonesia tutup. Bahaya na gede jasa. Langsung kontak ke Banten. Banten bagaimana ini? Seluruh pesantren. Wah, tuh pesantren titah perang langsung kasar rusak ieu. Geus odu di dar siap atuh urusan Kangjeng Nabi mah ieu mah geus moal diengkengkekeun deui.
amat Amerika tuh kaki tangan Amerika bae geus. Puasa amat sih. Saha kaki tangan Amerika? Ya otomatis Golkar. Aduh Gusti Allah lagu nyen-nyen bae Amerika. Ieu lamun geus dihitung ku ari geus hampir 100 nu paeh di luar negeri mah ngan teu dipublikeun ka urang. Geus 100 sih mah lain lalagahan asa kapanggih bae Amerika geus bae. Aya nu dipencit. Dipencit sagala mah digorok. Set. Heh. Aduh hantem jeung umat Amerika. Nu urang nu aya nu eleh urang. Nu itu pokona terus bae mah. Geus terus bae mah. Wah, ieu mah lamun ieu can dimusnahkeun film kartun ieu geus bahaya gede. Bahaya gede ieu mah lain lalagan hudang ieu mah dunia kabeh. Kaum kiai geus dibejaan kumaha ye tuh kiai mah geus hese nu paeh jadi salateun. Ati da ku mah ngahareupan nu paeh geus biasa, nya mah tilok pan ngahareupan nu paeh. Ya ieu mah geus unggal poe ngahareupan nu paeh nguburkeun sagala rupa, berarti teu sieun paeh atuh henteu. Jia teu sampai engke paeh kuari paeh kuan kuari mah motifna ngabela Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di balik ieu pasti bakal aya rahasia. Geus kesekian kali kuari kafir menghina terhadap Kangjeng Nabi. Terus dihina terus. Hudang kuari mah dunia. Tapi eta hudang gitu hese. Pas Saddam Hussein saha nu nitah eta hudang diulah-ulah. Saddam Hussein mah ieu mah nasionalis, Saddam Hussein mah anu tetep bae masyarakat cinta bae hese bae. Hese. Eta teh kos kitu bae hese teh menang Allah ngagerakeun padahal mah geus diulah-ulah, geus ditutup informasi tentang Irak, tentang Baghdad. Udang bae dunia kabeh. Datang ka jelema lahir wayan eta di ngaranan Muhammad Saddam Hussein. Padahal mah kunyin jelema. Saddam Hussein bae. Eta mah geus moal bisa ditanang Allah Noel teh mah masyaallah kuari dunia kabeh hudang wah kobo di timur tengah gas sokana mah kabeh kedutaan barali kuari ke Amerika sebab mengarah kana penganiayaan jeung pemboman termasuk di Indonesia teh anu beradab sopan di Indonesia mah masih kena bisa tapi Ki Hasyim Muzadi geus menyatakan kalau memang ini betul-betul penghinaan kepada seluruh rakyat Indonesia, kita harus bangun, kita harus siap, kita harus tempur apapun yang terjadi. Sudah tidak usah cerita tentang politik dan perekonomian. Ini merupakan satu penghinaan Ki Hasyim Muzadi. Mantak istimewa cakula Ki Hasyim mah geus ulah nyaritakeun politik jeung ekonomi budaya segala penghinaan, hudang seluruh bangsa siap. Istimewa eta sakituna mah nu mantak masyaallah pohara tah geus bahasa Ki Hasyim Muzadi kos kitu didengekeun ku kabehan. Nya bener jantung kuda nang di mana teh eta? Mas, tapi bener lain lalagaan. Coba ge taliti. Berbagai itu naon gitu karena tokoh ngomong nu puluya peleye cek Ki Hasyim Muzadi jangan didengar. Yang masa berbau tentang apa namanya mengarah ke Amerika jangan didengar. Kita bangsa Indonesia yang sangat agamais, kita ini adalah Islam dididik dari negeri yang muslimnya luar biasa, siap bangkit perang kata Ki Hasyim. Mentak tekatahan nah ieu SBG lamun geus Ki Hasyim ngomong kos kieu geus waduh ban ge pendukungna lain bae orang NU Ki Hasyim teh eta teh tadi nu mabok ge milu. Atuh asal geus kiai hurung bae tampil bae atuh geus bahaya. Masya Allah. Nah, tutup. Begitu Ki Hasyim ngomong, memeh Ki Hasyim ngomong henteu. Memeh Ki Hasyim can ngomong henteu tutup. Tutup kabeh kegiatan Amerika. Dan diharapkan seluruh orang Amerika yang ada di Indonesia lapor segera ke kitu kedutaannya. Harus lapor segera. Ieu instruksi langsung. Diamankeun, segera pulang. Bahaya gede ieu mah sebab kiai na geus ngomong geus kontak jeung kiai-kiai kumaha ye kiai atuh kiai mah mandian nu paeh siap ngariung siap marhaba siap ngeridit siap kiai mah jago teu siap ieu perang atuh parantina kiai perang mah ge atuh siap bae geus ulah hese-hese mentak cek lagi ya aki-aki nu baheula ngalawan jeung Belanda geus kieu bae geus kebel cenah ieu teu dipake-pake cek ieu kamari ieu keur rencana Amerika mah ka anak deui
sekolah mah hebatan aki-aki jeung budak ngora kuari aki-aki mah pohara eta mun ngadengen nu kitu teh aki-aki mah meureun urut perang meureun baheula teh urut perang jeung Belanda pannya nemang naon kitu ngaranna lumpat teh naon ngaranna ngeli segala naon jadi geus ngarasakeun mantan nya mah ka pemerintah kuari lu jag-lejeg gitu ngajebian tolol nang aing ngeli-ngeli ceuk teh sia nu ngeunahna. Oh, orang Belanda jeung Jepang nama sia ku yang dihantem. Totogeun bisa sia ku aing. Aki-aki sok ngalamun kos itu gomongna. Nya bener jalan teh kitu bae pokona mah. Masyaallah wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirin wa mundzirin. Faman amana sahajalman nu ngimankeun ka Allah, ngimankeun ka mursalin wa aslaha amalahu ngabeberes pagaweana fala khaufun alaihim wa lahum yazan moal aya kasieun moal aya kaprihatin. Sugan sieun teu aya. Jelema kuari ngimankeun ka Kangjeng Nabi ngabeberes pagaweanana eueuh sieun